Jawara di pasar Kemis, Jawara di Cikupa, Jawara dengan Jawara kos gitu dong, Jawara itil malulu. Pereres. Tah, ka Jawara mah kos gitu. Asal aya bae nu ngarokok nu dahar, keluarnya dari mobil. Langsung tolak cangkeng. Hah? Nagara aing sia. Ulah gara-gara sia ngarokok di pasar Kemis siksa turun. Satuntung aing aya keresan, najan aing teu puasa. Kos bener pan ngomong tah. Kos bener kan ngomongnya ada Jawara. Ulah ngundang siksa sia ngerokok di negara pasar Kemis. Urang mana sia? Sia mah lain urang dieu, aing urang dieu. Kumaha lamun Allah nurunkeun siksa ka negara aing? Tolol. Kada kita rokok. Jeung duitna. Wah, ieu mah preman beneran. Mana kepala sia? Sieun pasti kepala. Bagi dua baik. Oh, lalu ngomong. Jawara goblok. Lamun aya Jawara kos gitu kalau mah salut biasa kajin geus teu puasa ge nyana kajin. Kajin geus teu puasa ge kajin, teu salat kajin asal eta bae amankeun tah. Amankeun. Mun kadenge aya nu zinah bulan puasa amankeun. Nah, ieu mah mantep cenah jaganna ieu. Amankeun. Pak. Kenapa pian sia enggak pakai celana? Sono. Kemana? Ke rumah saya. Sono ada kamar khusus. Udah tenang sono. Puasa teh diinstruksikan ku Gusti Allah teh tahun kedua turun ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Eta teh tahun kedua Hijriah. Kangjeng Nabi hijrah ti Madinah ke Mekah. Puasana Kangjeng Nabi puasa Asyura. Di samping puasa Asyura, puasa 3 poe awal bulan, 3 poe tengah bulan, 3 poe akhir bulan. Tahun kedua etalah turun ayat instruksi puasa. Maka Kangjeng Nabi ngalaksanakeun puasa Ramadan sekaligus instruksi ka umatna. Alhamdulillah urang jadi manusia makhluk nupang bagusna iman ka Khaliq, iman ka Kangjeng Nabi, urang kuari ngalaksanakeun puasa geus sababaraha tahun, bahkan urang terus puasa datang ke akhir hayat urang. Lamun lain hidayah moal bisa jadi gigireun urang nu boga pabrik gagah jasa. Mobil lagi mewah jasa jata iman pan ka Kangjeng Nabi teh iman ka Allah. Urang mah hirup sederhana, dibawa sederhana, tapi urang mah teu ngaharepkeun hirup di dunia kos kieu lah, di dunia mah capek, riweuh. Urang mah hirup teh ngaharepkeun di ditu. Di mana? Di ditu. Di mana kiai nu urang embung teh? Paeh heula. Hirup anu langgeng buat ka ditu istimewa. Lumantak ulama salafus sholihin waliullah mah dibere kamewahan tembung kurang besi ngageser pangkat. Aya jelema susah jasa ngan ibadah da mantep jasa aya nu mere habar malaikat Jibril. Pan malaikat Jibril teh sakumaha migu kamari geus dibejakeun ku kula bahwa nyana teh mawa ilham, mawa karomah ka para wali. Ngabejakeun Bapak ngan nyana teh nyawun Jibril. Bahwa bapak teh ieu geus aya ngaranna di surga. Di surga nu mantak asup ka surga ieu kelompok fuqara fakir. Alhamdulillah. Geus bae tah. Kabelah dieuna lantaran atuh hirupna ibadah bae nu daratang loba. Kabelah dieuna aya sudager.
datang kemudian manehanana barang berek nak rada loba cerik yang cerik cek sudah gerda kok kurang si cerik teu kunaon cek dana ai teu ditarima sodakoh didinya kahalangan berarti teu menang ganjaran ai ditarima kula ngageser ngaran kula di sorga tah ieu mah perlu diketahui bae kula lamun teu narima didinya teu menang ganjaran tapi lamun kula narima ngaran kura di sorga ngageser tina sabab asup ka sorga fukhara kuari kula buat tingkah sorga buah henteu lantaran ieu leuwih ti poe ieu dahareun teh aya ajang isukna deui sabulaneun aya tah ieu kula mah khawatir tetep kumaha cara ricing beta duaan kabeh percis kos kiai kuari bae kitu mun dibere teh kos kitu pan proposal mah lulu pan kiai goblok tolol tah mah teu mikir ngaran urang di akhirat teh endek make ngaran naon nu diandalkeun batur mah fuqara di akhirat teh bakul mah goni lantaran teu boga rasa sugih dibikeunan bae batur mah ieu teh tahajud anu ikhlas batur mah zikir ai urang andalan urang ke di akhirat naon tah teu boga ka urang mah pikiran kitu teh teu boga mentek paeh teh sangheuk paeh teh mun ditawaran paeh boro-boro nu ngora nu kolot ge heula teh eta sangheuk eta teu pede nah ieu Kangjeng Nabi puasa teh kos kitu langsung instruksi Ramadan alhamdulillah tepi ka ayeuna jol jelema dongeng ya Rasulullah baheula aya hiji jelema ngaranna Kisamun memeh Nabi Musa eta mah nya nama berjuang bae mawa pedang teu eureun-eureun nya nama terus bae teu meunang manggih kafir nya nama wagah jasa diciptakeun ku Gusti Allah aju pikiranna nya nama hayang duawah bae geus asal aya kafir bae wae kunyana deuk iman teu sia ka Allah iman salamet teh iman pedang oh tah lamun kos kitu urang memehnya na paeh urang teu lah eta geus kitu bae nya 1000 tahun mawa pedang bae teu pernah diasupkeun ka sarangkana pedang teh pake dakwah bae asal magi kafir tanya Islam teh sia iman moal teh iman tublas 1000 tahun masyaallah teh si ganjaranana 1000 tahun atuh lamun anu perang Uhud bae sakitu perang Badar bae sakitu Hunain bae sakitu dan perang-perang nu lainna hebat jasa atuh ieu mah 1000 tahun mah manggul pedang bae masyaallah kan tah mah geus hese nyaritakeunana urang mah pan kuari pedang na kitu boga pan dina bogana ge pan lain jang dakwah urang mah jang neangan di ditu tuh di mana kayak di ditu di mana pabrik jang ngageng urang mah limbah ngasal aya bae kieu ada lagu sia sembarangan sia asup ka pabrik kos nu bogana teh kos bogana nya na padahal bogana sincek nya Gusti Allah doaku lamun kos kitu mah wani jasa jang di pabrik pedang wani dikaluarkeun jang awewe pedang wani dikaluarkeun ari kitu mah jang nu teu puasa bulan Ramadan pedang nyelap teu wani ngaluarkeun pedang blon tama jawara goblok tolol tama jawara kos kitu lamun nya ge wani tah pokona mah asal aya nu ngarokok ha sia goblok sia nagara aing ge pasar kemis teh nyawa aing jawarana kada teh rokok dieu sepunya na eta jawara kakarake tinggalnya na bae hak we tolol teh budak dakwah tah naon duh hese jasa hese eueuh jawara di pasar kemis eueuh jawara di Cikupa eueuh jawara dengan jawara kos kitu dong jawara itil mah lulu pereres tah ka jawara mah kos kitu asal aya bae nu ngarokok nu dahar keluarnya di mobil langsung tolak cangkeng hah nagara aing sia ulah gara-gara sia ngarokok di pasar kemis siksa turun satuntung aing aya kedesan najan aing teu puasa kos bener pan ngomong tah kos bener tah ngomongnya na jawara ulah ngundang siksa sia ngarokok di negara pasar kemis urang mana sia mah lain urang dieu aing urang dieu kumaha lamun Allah nurunkeun siksa ka negara aing tolol kada kita rokok
jeung duitna. Wah, ieu mah preman beneran. Mana kepala sia? Sieun pasti kepala. Bagi 2 bae. Oh, lalu ngomong. Jawara goblok. Tah lamun aya jawara kos kitu kalau mah salut biasa. Kajeun geus teu puasa ge nyana kajeun. Kajeun geus teu puasa ge kajeun, teu salat kajeun asal eta bae amankeun tah. Amankeun. Mun kadenge aya nu zinah bulan puasa amankeun. Nah, ieu mah mantep cenah jaganna ieu. Amankeun. Pak. Kenapa pian sia enggak pakai celana? Sono. Kemana? Ke rumah saya. Sono ada kamar khusus. Udah tenang sono. Cek simbatnya tuh bukan masalah kesononya, hitungannya berapa. Udah tenang. 2 kali lipat dah sono. Jawara ondo atau pokoknya itu. Tayo nu ngamankeun ye. Kula lamun bulan puasa diondang nyalateun, teu ai teu kadeuleu, ai di deuleu, pan kade teu di deuleu, kadeuleu. Ai teu di deuleu, kadeuleu, ai kurang di deuleu, kadeuleu. Ku hasis yang ngomong. Kayang mah nya merek ke kai. Ieu kieu endek. Aduh, aing bisa gelut di dinya. Kajen aing mah menang ge. Aing moal kudu eleh gelut jeung nu kos kitu mah. Moal asalnya nana ngaringkus 12an beres wae. Palian heula. Tah Kanjeng Nabi didongengan kos kitu teh langsung peureum tangga ka langit turun ayat Inna anzalnahu fi lailatil wa ma adraka ma lailatul qadri khairum min alfi syahr tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr salamun hatta matla'il Muhammad lamun nu baheula dakwah 1000 tahun memanggul senjata ganjarana teu kudu nyaho Allah luar biasa hebatna tapi jang umat anjeun mah cukup sapeuting bae leuwih tibatan 1000 bulan 1000 tahun cukup Lailatul Qadar khairun min alfi syahr das leuwih tibatan 1000 bulan asal benangkeun Lailatul Qadar. Ya Allah, ya Rabb. Tinggal urang ngintip bae ku ari mah. Pohara jasa eta Lailatul Qadar teh dibandingkeun jeung umat nu baheula hayang boga ganjaran teh ribuan tahun, ribuan bulan, ribuan poe, tapi urang mah haja sapeuting doang. Mun kabeneran magih Lailatul Qadar, aduh geus indah jasa. Indah jasa. Masyaallah. Ieu urang mun nyaritakeun puasa ka bagi 3 hiji puasa syariat nomor kedua puasa thariqah nomor katilu puasa hakikat nu sok diomongkeun ku urang puasa umum puasa khusus puasa khususul khusus lamun urang nyaritakeun puasa sakadar teh dahar teh nginum teh jima neangan nu kitu mah ambalaya boro-boro kolot budaknya bisaeun puasa kos kitu masa kadar teu dahar teu nginum teh jima nu gering rada cager setik ge bisaeun tah mah kos kitu mah teu dahar teu nginum teh jima mah disebut da ge puasa umumna manusia puasa kos kitu di imah urang puasa teh kararitu tetangga urang puasa teh kararitu di kantor puasa teh kararitu di pabrik puasa teh kararitu di jalan di pasar puasa teh kararitu umumna manusia puasa teh kos kitu bahkan ieu mah anu dikhawatirkeun loba jelema nu puasa kamin shaimin loba jelema nu puasa hampir ngan sakadar boga dahaga jeung lapar doang puasana teu ditarima ku Gusti Allah ngan sakadar nahan lapar jeung dahaga masyaallah mantap cing eta puasa kos kitu aduh. Nomor kedua mah puasa nu ngajaga anggahota tadi mah ngajaga beuteung teu dieusian ku dahareun ku inumeun jima jeung pamajikan lumrah naek ku ari puasana puasa anggahota tapak lain tina dahar nginum jima tapi tapak seluruh anggahota mata urang ulah sakahayangna dideleukeun ditinggalikeun
celi urang ulah sakarep urang didengeken dikupingkeun irung urang ulah sakahayang diambe-ambeukeun mata urang sungut urang ulah sakahayang diomong-omongkeun leungeun urang ulah sakahayang disuruh bak-cabak dirumpa-rampakeun kitu keneh suku urang ulah sakahayang urang sakarep urang dilungkah dilengkahkeun mulai ku ari ku urang diatur sajroning bulan puasa rek beurang rek peuting mata ku urang dijaga nu biasana urang sok nonton TV di luar bulan Ramadan coba di bulan Ramadan mah urang kaluarkeun ta TV Pak kuna dikaluarkeun renyek aja urang neuk meuli nu cekas jangan ngabuburit bulan puasa bapak goblok tah kos Pak eta geus bagus kok dikaluarkeun leutik teuing meuli aya anu teh mah dengan 24 inci hayang nu sabaraha tuh Pak aya nu 150 wah ieu bapak lain deuk ibadah kos yes kadanannya nangan nasehatan ka anak ka pamajikan ka incu mah bisa-bisa diri sorangan heula di akhir zaman kieu geus geura metak di jero kamar geura bersihan geura pel sajadah geura amparkeun tasbih mun bisa mah ulah hiji 10 20 kitu keneh Quran 20 30 Pak loba amat jualeun siapkeun ku urang bulan Ramadan ya komo nu geus kolot mah umur 40 50 60 buah datang deui buah henteu ka Ramadan hareup mungpang-mungpeng di bejaan dielingan ku kiai aing deuk ibadah nu mantep lah di bulan Ramadan ieu mah ye bulan Ramadan kamari bisa ngaji Quran bisa tamanamatkeun Quran sakali sugan Ramadan ieu mah bisa 10 kali istikama mana mantap kurang siapkeun pemajikan anak ye neng ieu nya tah 10 juta jang bulan Ramadan jadahar hungkul ieu beusi deuk meuli pakaian 10 juta tanya ieu jang sedekahna 10 juta waduh pemajikan lagi geus bunga jasa tuh alhamdulillah barang menang 2 pek pemajikanna puyang leungit kongkorong ka mana ceuk kongkorong eueuh kongkorong bebe jaka salagena ka kongkorong leungit aya eta nu 10 juta sial tak kaji cenah nipu tah kos kitu atuh suwe teh ngangeunahkeun nah ieu petakeun ku urang kakak emang di ka mana ka haji ulah diganggu di kamar bae ieu rawat ke masjid geus kapan waktu deuk maca Quran sebab Quran teh kapan diturunkeun unzila diturunkeunana dina bulan Ramadan syahrul Ramadan allazi unzila fil Quran hudal linnas jadi abah lagi salat ieu mah deuk metak bae jacak kiai ge ai puasa umum mah gampang tah ieu mah puasa ulah loba dedeulean dedengean aambean omongan raragapan jeung lelenggan kan hese ai kaluar mah geus abah mah deuk di jero kamar bae eta mah memeh der geus ka sorga teh jalan memeh der geus rohna geus aya di sorga memeh der teh geus aya di sorga tah mun paeh geus moal ka mamana ka sorga beta mah geus kos kitu ya Allah sebab mempersiapkan diri bungah jasa ku aya da bulan Ramadan man fariha bidukhuli Ramadan sahaja lemah nu bungah jasa ku datangna bulan Ramadan disambut dipersiapkan diri urang deuk nyambut bulan Ramadan teh ku bunga lantaran Ramadan teh awaluhu rahmat wa asutun maghfirah wa airu itqun minan nar lain lalagan awalna rahmat tengahna maghfirah tungtungna merdeka tina neraka bebas lain lalagan pantam nak dipersiapkeun lamun aya kolot nu modal geus kitu indah jasa moal ka kiamat asana dunia moal ka kiamat masyaallah dedeulean mata ya Allah hese jasa
di bulan Ramadan teh lainnya etikan dedelean endahan nambahan nu biasa tilok nonton TV di bulan Ramadan jadi ningkat nonton TV bebejana ngabuburit emang burit bisa diteangan Gus ya jadi kudu diteangan burit make ge burit datang kecuali berit teangan Gus ya berit karak burit bete kudu atuh kayak datang sorangan lamun sore ti dia motor mobil bru di kamarana eta cakula di kapuri emang aya nu maca sholawat berjamaah teh naon di puri aya cenah kiai nu mimpina saha nu mimpina teu pake calana cenah si mbak budak asal sore baget ya Allah ya Rabbi nanaonan jelema barang di deuleu deui aya Ki Hajian Ki Haji nokolot kan itu nek naon deui bajir ka mana bali Ponteng Suri lah bohong lalu omong kiai lah cenah teh variasi doang teh Ponteng Suri ge geus baradang ora bae cenah kiai hirup ya Allah kolot teuing di imam mana leunuh di imam cenah lah jangan sakumaha balon tali anginan cenah lambeng aki jadi kasurupan kieu coba di bulan Ramadan itu ningkatkan ibadah daripada di bulan Ramadan lompangan maningan hees tasubur hees udang lohor sholat zohor teu kudu make sunah tas sholat assalamualaikum assalamualaikum di dunia kene deui di tempat sholat hudang asar tas asar ge hudang maghrib beres geus aman tah puasa kos gitu aman daripada dulu lempangan neulean sagala dada susu ping-ping jeung sajabana maning hees bae geus apa puasa geus hebat jasa geus apa puasa geus aing mah daripada lah bentan neuleun TV minimal komun we geus maning hees bae cek pamajikanna gateum meleh mah ayo puasa boro-boro sabulan satahun ge kuat tong puasa kos gitu loba ngomong nini bae urang babarengan ge di akhirat kanyahoan ge ieu bata ieu aya anu nyekelan tasbih di hareupeun imah ieu baca maca sholawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim bapana tuh hebat jasa tuh cak mana bapak sia tuh keur wiridan tuh menang di Cilongok meureun wiridanana sholli ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim tuh bener bae ala sayyidina Ibrahim barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad peureum keneh mah aman barang beunta masyaallah beda jeung nu di imah tah budak tuh kan bapak sia tuh dengekeun ku sia tuh wajah putih pasti wajah hideung amat tuh di deuleu ka mana lompat teh si budak asana kadinya kontrakan tah tanyakeun deui Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad teh paeh teh aki-aki teh ku galedeg gitu di imana ge ngadoana geus teu beres atuh di deuleu galagat ku cenah ge mata ieu deh mata hese jasa ya Allah ya Rabbi lamun bisa urang mun bisa ye lelempangan mata dijaga mangga lamun teu bisa batu banding di imah bae geus kolot mah komo di imah bae ngajaga mata ditanya ngaji moal ka itu malah kunaon mata lah ngajagaan mata bae hese lelempangan bae mata mantak deuk di imah bae eta lamun geus Ki Haji boga pikiran ngajagaan mata geus hebat berarti hebat kuari mah panceuli bae ge embung jasa kosong tina musik embung geus bugu dihareup ngadengekeun TV musik geus TV geus macam-macam kaluar dicocokan gundang gendung dung jar ditalewos kitu jahoeun begitu dek gundang gedung asan teu naon nya bugu tabrakan goblok sia teh ceuli ceuli masyaallah Yahudi pohara jasa ye nyiptakeun kaheureuyan datang ka urang ulah
itu ibadah datang kaya Allah ya Rabbi ieu ceuli teu menang prek ceuli kudu terus bae ieu jaga coba mata Masya Allah teu kuat gasa cenah kiai nah lamun teu kuat diminimalkeun nu tadina urang nonton TV datang ke jam 12 datang ke jam 9 bae ke nonton di jam 10 keren jam 11 hese kau datang ke ulah boga TV mau ulah boga TV mah paeh nyana teu boga TV geus mantep jasa asana aing geus dara deukeut ka hareup lah aing mah geus moal boga TV lah geus TV moal HP moal geus sirup deuk jeung Allah bae tah eta kakarak mantep bu ieu mah kiai kipu doli bae HP boga 5 HP ieu paranti undangan ieu paranti keluarga ieu paranti tatangga nu ieu mah khususon ila ruhi apa yang naon apa Gusti Allah nu eta mah teu meunang aya sasa nu eta asal nu eta berdering kaluarnya ngahapena ge handapeun tangkal kalapa tek raga gitu tak kalapa kana bener lamun teu kahadapeun tangkal kalapa ka WC angel di WC puh eta mah sebab HP khususon eta kos kararitu eta kuari teh masyaallah jadi merenangan isi nanggan ngamakhluk doang ke Allah mah teu isi cik coba di bulan Ramadan mah lantaran Ramadan mah ieu bulan muhasabah bulan introspeksi diri bulan paranti ngadeukeutkeun diri urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan coba urang tingkatkeun mata jaga duh indah jasa lamun geus bisa ngajagaan mata tapak dahar nginum jima puasa umum tapak napaan dedehean tapak napaan dedenyan tapak napaan aambean tapak napaan omongan nu teu puguh tapak napaan cecekelan nu teu puguh tapak tina lelengkahan nu teu puguh tapaan ku urang ulah tapak teh di handapeun tangkal caring bae tapak di handapeun tangkal kayu gede hayang datang keris hayang datang batu kocak eueuhnya anu kocak blon eta jelema tah napaan mah jang kaherat mata ceuli irung sungut eta teh hese lain lalagaan lantaran kudu boga maksud nu matak disebutna eta teh puasa khusus berarti puasa thariqah dina thariqah makan di istighfaran per anggahota ndek kudu urang istighfar astagfirullahalazim wa atubu ilaihi Gusti hampura mata abdi dek kudu tidak dedeulean Gusti nu karasa nu teu karasa hampura Gusti ceuli astagfirullahalazim wa atubu ilaihi Gusti ceuli hampura dedengean anu henteu diridoan ku Gusti boh nu ngahaja boh teu ngahaja irung Gusti astagfirullahalazim tina ambean anu dilarang ku Gusti nu ngahaja nu henteu ngahaja sungut Gusti astagfirullahalazim wa atubu ilaihi tina omongan nu dilarang ku Gusti boh nu ngahaja boh teu ngahaja kitu keneh beuteung astagfirullahalazim wa atubu ilaihi dubur astagfirullahalazim wa atubu ilaihi kubul astagfirullahalazim wa atubu ilaihi leungeun suku astagfirullahalazim Gusti tina lelengkahan abdi nu ngahaja nu teu ngahaja nu teu diridoan ku Gusti hampura Gusti leungeun abdi astagfirullahalazim wa atubu ilaihi qalbu astagfirullahalazim wa atubu ilaihi muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika wa ala taatika subhanaka inni kuntu minaz zalimin anggahota deuk wudu bae ku urang di istighfaran kebal deuk wudu teh tarap awal modal gedek berangkat salat nageh di istighfaran di astagfirullahalazim wa atubu ilaihi mata astagfirullahalazim ceuli astagfirullahalazim irung astagfirullahalazim tarap awal norekat teh kos kieu lain zikirna zikir mah dilagu-lagukeun ge babari aya cau gede kebal ambon gua ladeh teh kieu aju dinusugi bobo ki kebal bae sial tah guru torekat blon
babetkeun habat tarekat kos gitu ieu bohong lamun nyana diundang kanu sugih illallah na ge buleud la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah diundang bae kanu susah illallah la ilaha beres kieu pan sagede ngamat berakatna letek tarekat si kos kitu ieu tah tarekat tah mulai ikir carita supaya orang puasa narada mantep nurutan baheula atuh nurutan baheula dek salat mulai ti jalan kene astagfirullahalazim Gusti mata hampura geus moal atuh jaker menta hampura mun aya awewe di deuleu mah nya istighfarnya deuleu astagfirullahalazim bagus amat astagfirullahalazim Gusti ciciptaan Gusti di mana eta sih tempatna Gusti astagfirullahalazim ye cak Allah ku galedeg sia meureun tah hese cantelkeun ka Allah karek bisa ai kitu mah ngahaja-haja capek mantap kudu boga heula aturanana mulai ku ari geus jageus di istighfaran meureun geus aya sabulan 2 bulan 3 bulan timbullah bakalna isin al haya minal iman isin ketika urang neuleuh awewe nu diharamkeun ku Gusti Allah lain mahram isin siapan istighfar bae pan dideukeun teh Gusti astagfirullahalazim itu kene dedengen ketika ngadenge musik-musik pan sia geus istighfaran bae ka aing aya geus berarti ta Allah teh ngabimbing urang ulah tuh seakan-akan kitu ulah tuh henteu atuh Gusti geus sanajan nyana aya di nightclub sanajan nyana aya di bar sanajan nyana aya di tempat musik kulantaran nyana geus dibimbing ku Gusti Allah atuh nyana-nyana urang-urang henteu Gusti abdi mah Gusti henteu hampir teu gadenge bae jadi letikeun pan musiknya tuh ya nah mulai itu hari terus we deuk sare istighfar astagfirullahalazim wa tubu ilaihi memeh bismillah astagfirullahalazim Gusti ti mimiti abdi hudang datang ka ayeuna maot tampura Gusti mata sedengkeun maot eta kapang kembang paeh lamun kebenaran ku Gusti teu dihudangkeun di terus maot Gusti abdi marela asal dosa-dosa abdi dihampura sakabeh guna ku Gusti lantaran jahirup ge ayeuna mah nambah dosa majang naon Gusti ai paeh ge geus teu ngadang geus teu mawa dosa mah masalah Gusti hampura mata abdi Gusti ceuli abdi memeh abdi saret irung abdi sungut tarekat teh praktek itu tanah nu hese lain norekatna lain zikirna gampang zikirna mantak ieu pendidikan tarekat nu eueuh ku ari barang kamari ieu baca norekat wauh jeung tatangga barang geus norekat teh wauh jeung tatangga emang kudu kitu kamari mah keur can norekat teh nyana someah sok nanya barang kuari norekat jadi kejem kan jadi kieu sih norekat kamari mah keur can norekat nyana dahar biasa bae barang norekat jadi 5 piring jadi kieu kabalinger ya iya tah pendidikan praktek nanu SG diasup-asupkeun bae tarekat gaji henteu cilaka guruna disiksa lain lalagan lantaran mere peso cukur ka orok peso cukur mah jang nyukur di dieu minimal nu handap jeung ada lain jang ngeuretan bawang peso cukur jang ngeuretan bawang kakeureut sia peso cukur mah jang nu geus lihe nyekel pesona iya main asup-asupkeun bae pedagang teu mondok asup tarekat pegawai teu masantri asup tarekat pejabat teu masantri asup tarekat gede hulu sia kena nomor kopeahna ge 50 nomorna ye sabarugan kumaha nu hese pendidikan praktekna iyalah didenge-denge teh tarekat teh ho kuari mah aya perguruan tarekat sakumaha penca tarekat mah makin ngaguruan ka dituna makin ketika deuleu makin digaibkeun urusan rohani urang lamun nahanan mata teu make rohani capek geura ketika urang neuleuh awewe jabirahi urang teh naek beuh komonor urang Lampung manu putih teh nu bibirna beureum teh masyaallah beungeutna anu ngadaun seureuh teh ya Allah ya Rabbi adatna nu gede teh saha coba nu teu kuat ja birahi tama naik sorangan tama birahi naik sorangan otomatis deuk dihalangan kumaha hese
Urang resep jasa ka Jaipongan, resep jasa urang teh ka Keliningan, resep jasa urang ka Degung, resep jasa urang ka rock and roll, resep jasa urang ka kitu dangdut, resep jasa urang teh ka jazz. Nempel ka ceuli langsung nu dipake ka resep urang deuk saha nu nahan tamaja moal bisa tamaja ka resep. Dipaksa ku urang ti ulah dedeket moal bisa. Boro-boro keur lain salat di jero salat urang keur salat Allahu Akbar aya tukang es dangdutan, tukang es sial jasa deh musiknya dangdut, tukang es blot tukang es nengong nengong nong nong nengong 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 cek urang teh lagu omat tah nengong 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 urang kagarak datang ke Goiril Magdubi nengong nengong heueuh omah kajen ku kumaha nengong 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 jangan musikan siapa sih goblok budak musik nyanyian instrumen berarti teman urang ngomong kos gitu tuh tolol ke salat saya nu bisa ngahalangan moal bisa ayo pendidikan rohani nu bisa ngahalangan nu tadina di zikiran ku urang kemudian di istighfaran setiap saat awal daripada berangkat norikoh teh istighfar supaya orang belajar istighfar tidak belajar supaya bisa setelah bisa supaya jadi ahli setelah ahli orang geus ngeunaheun bakalna jadilah makom istighfar teh disebut makom tobat tina 9 makom nu pertama adalah tobat eta bae heula ulah waka mikiran selanjutnya makom tobat bae nobatan ieu heula tah dedeleuan dedengean ambean omongan beteng dubur kubul leungeun suku leungeun golbu mulai geus ti dinya tah warina le motor Mio bagus amatnya warna hejo jambu mantep sabaraha duitnya eta mun ngridit DP na sabaraha kada DP na sabaraha 500 tolol jahoan nyana ngridit berarti bego teh budak teu boga kaisi dulu tah eta kan tina dedeleuan dari mata turun ke hati mulai urang resep ka Mio eta lah nu ngahalangan antara urang jeung Allah naik urang kuari ka Avanza sabaraha duit eta timbul joro-joro ka jero hate halang-halang leuwih gede urang ka Allah lain beuki deukeut ka Allah teh beuki jauh ka halangan tadi maka karaku Mio kuari manggeus ku Avanza naik deui ka Innova naik deui makin loba nu dipake ka resep urang makin jauh urang jeung Gusti Allah torekat eta jang nyingkirkeun eta lain beuki norekat ka dieu beuki wah-wah para jasa malah asup torekat ge mayar deui torekat si kudu bayar heran aing mah mahar 100 gram sakumaha hikmat hikmat kos kieu mah hikmat papan ilmu jurig da mah kos itu tarekat mah ilmu ka Allah neuk ma'rifatullah wa rasulih mah neuk hayang boga nur ilahi tah lamun urang kuari ngahaja-haja meureumkeun mata capek aki-aki tita ulah lain-lain mahram jeung nini-ninina ye naik mobil nu geulis neulekeun da kitu mun teu kun nini-nina dikitukeun heuh aki-aki neulekeun kos kitu bae normal nih normal pantas aki-aki aduh lah aing ngapa aing beberangkatan jeung sia teu bebas hirup aing deuk saha bisa ngahalangan sebabna ruhanina can dididik daek kukumaha ge daek bodar hese bae dipeureumkeun kumaha hese bae ditorekeun kumaha ge hese bae naon sebabna sebab lu berangkat kos kitu bae ruhani sedangkan ruhanina can dididik ketika nya maksakeun aya awewe geulis pareup capek kaduhung amatnya tadi ke mana lempang nanya di dalam oke blon kan capek jana bareng di dalam waduh semampai atau tadi bae di leuleubah takana eta capek ruhani lamun teu jeung ruhani mentak eta norekat teh ya tah mulai di zikiran la ilaha illallah la ilaha illallah kadina istighfar di makom tobat bae heula mata hayuh bae istighfaran heula datang ka
ngerasa urang teh ketika aya awewe cak Allah seakan-akan atau cak bisikan hati urang haram teu dideuleu. Ketika aya musik haram mulai didengekeun teu didengekeun. Aya mah aya sabodo. Geus bae jadi urang ke deuleu awewe teh kos deuleu kadal. Kumaha kadal? Aya eueuh teu pernah aya nu rindu ka kadal jelema. Aing rindu kosa ka kadal. Eueuh. Jadi anggap awewe teh kadal. Ulah diomongkeun hei kadal. Ulah tah. Ruhani mulai tuh. Hajupan tengah peuting zikir lagi kenahan saat batur keur pula sare urang mah hudang jadi titah. Mulai la ilaha illallah teu aya nu dimaksud angin Allah teu dimaksud angin Allah teu dimaksud angin Allah. Tina nu aya nu dimaksud angin Allah. Mulai ku ari dek ka mana ente dek silaturahmi maksudna dek ka Allah zahirna silaturahmi maksudna dek ka Allah. Lain maksud dek neangan. Susugan we cenah silaturahmi ka murid masugan aya nu mere. Nah, geus lain ka Allah, geus kiai bangpak nu kos kiai. Mun aya kiai endek menta ka murid kiai bangpak nu kos kiai. Blon tah mah kiai. Ieu mah cadajang majlis tinggal majlis kiai blon, bangpak tah mah. Bangpak teh bangpak teh heuh bangpak. Geus seueur wadiat tah kos kitu bangpak ngaranna. Nah, mulai ka Allah ya adapun kenyana dibere urusan Allah. Dek ngariung dek mana ya dek ngariung maksudnya non susuganan nyaputnya maksudnya susuganan yang meliban mobil kiai bangpak tata kos la ilaha illallah dimaksud angin Allah dek aing mendek dakwah dek ngajakan jelema dek dika Allah keun adapun mereknya na urusan Allah tahu aing mah teu maksud kos gitu. Sebab sapopoena la ilaha illallah dimaksud angin Allah dimaksud tinu angin Allah silaturahim lillahi ta'ala dakwah lillahi ta'ala naon bae lillahi ta'ala Allah nu dimaksudna ketika aya kecenderungan kana lain Allah isinnya na astagfirullahalazim Gusti hampura abdi nu dibabaca ku abdi zikir la ilaha illallah teu aya nu dimaksud aing Allah tapi geuning kecenderungan abdi teh ka lain Allah kadadamelan Gusti ka makhluk teh ka dunia teh hampura Gusti astagfirullahalazim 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 tuh unggal poe teh kos kitu teh terus bae unggal poe mulai ku hari moal berat ketika deuleu awewe dilarang ketika aya musik dilarang ketika aya omongan goreng teu bagus pan dilarang jadi otomatis ngeunah nah kadanan atuh urang ku bisa mah ieu mah atuh urang mah niru-niru bae ngematak umumna puasa model tadi naik beka puasa khusus hese dek ngajagaan mata ngajagaan ceulik ngajagaan irung ngajagaan sungut leungeun dubur kubul suku hese bagi nu lain makom nama sam najan dipaksakeun tetep hese bae ngan tetep urang mah paksakeun bae tapi anu geus biasa mah tuh babari ja TV teu boga HP teu boga ketika aya nu liwat ieu tuh liwat jana tuh aing-aing nya namanya anak nyana keperluan nyana tuh aing-aing kunaon haju aing neuleukeun nyana karugi-rugi mending nyana haju nawaran nyana dikawin mah ku aing henteu nyana dideuleukeun ku urang haju nyana neuleukeun deui haju barang nyana nawaran kula ge bogoh ka Mamang Haji aing Mang Haji Daek mah beres mun kitu mah mun haju nyana teu bogoh deuleukeun bae aing teu bogoh teu naon urang nya doraka nyana teu bogoh pan dora jadi mah rugi 12 eta kos itu Jeh, nyana bogoh henteu haju urang dideuleukeun nya haramnya teu bogoh otak pasang atun ji otak ji pasang ji ya Allah tah deres jana bogoh ieu teu bogoh tah tapi lamun urang selalu kasih nikmat atuh nyana urang-urang atuh geus bae seueur masalah ngeunah aya naon ngeunah tah geus mata geus bisa dijaga ceuli geus bisa dijaga irung bisa sungut bisa kuari kecenderungan ka Allah nikmat mun maca Quran teh ngeunaheun lantaran kabeh hahalang nanggeus disingkirkeun kuari maca Quran teh nikmat teh lain suara lain lagam tapi nikmat teh asa ngobrol jeung Allah lantaran ieu teh wahyu Allah ngeunaheun geus bungingkah urang dina Al-Qur'an teh Bismillahirrahmanirrahim alif lam mim ngeunaheun cenah hate urang teh pas jeung Allah
Dzalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Geunaheun komo urang bari tadabbur makana maknana keur carita henteu geus geunaheun jas. Komo ditadaburan maknana mah ketika aya ayat-ayat misalna surga urang menta, ketika aya ayat-ayat neraka urang ta'awud, ketika aya ayat-ayat anu barokah urang teh menta, ketika aya ayat bayat anu masa cilaka urang isti'adzah. Terus bae kitu jeung kitu ngeunaheun urang maca kod di dinya lah bakal nyambung ruhani urang. Ngan masih keneh endap-endapan. Kuari ditingkatkeun deui, kuari urang kakelelembutan. Nah, beuki luhur puasa urang teh. Lantaran dari tadi mah ngajagaan tina dahar jeung nginum jeung jima umum. Kuari mah ngajagaan anggahota khusus. Tah kuari mah ngajagaan teh tina hate poho ka Allah. Ulah aya poho per detik nage ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kok bisa gitu? Bisa. Iyalah disebut puasa hakikat. Pohonna ka Allah. Maksudna ka Allah teh Allah lain. Kumaha sih? Kieu. Maksudna urang hirup dihirupeun ku Gusti Allah ti eueuh ka aya nu ngaayakeun Gusti Allah kuari urang teh ayeuna mah lempang dilempangkeun ku Allah, didiukkeun ku Allah. Cicing dicicingkeun ku Allah, robah dirobahkeun ku Allah, bentak dibentakkeun ku Allah, pereum dipereumkeun ku Allah, ngadenge didengekeun ku Allah. Jadi kabeh otomatis 5 bakal nata dina hakikat teh. Mun dijabarkeun teh mun urang nyaho kanu 5 geus diarahkeun ku urang nu 5 eta teh ka Allah kabeh. Jadi geus eueuh ti luar Allah kabeh ge. Urang kuari diuk inget nu ngadiukeun Allah seakan nu diuk teh ieu teh Allah janu ngadiukeunna ge Allah. Urang lempang dilempangkeun ku Allah teh inget ka diri urang nu lempang. Ja aya di satukangeun urang nu ngalempangkeun urang. Pan urang teh ieu teh kaasupkeun kana sifat Allah Al-Jabbar. Jabbar teh maha maksa. Urang dipaksa kuari ku Allah. Hirup sia. Hirup cak aing hirup dipaksa ku Allah. Bahar tedar hirup bae cak aing hirup sia isuk pageto pae sia mencoba ke rumah sakit yang hirup pae bae pemaksaan Allah kuari teh urang dipaksa tita hirup ku Gusti Allah ulah arasa urang hirup teh nang maksa Allah hirup sia bari sia teh jauh datang ka ilaha hirup sia isuk pageto ba isuk ba minggu hareup ba bulan hareup ba taun hareup dipaksa ku aing coplok sia roh sia pae cak aing pae muriang cak aing pae dipaksa bae. Sangu lo bakene pae. Duit lo bakene modal. Jabatan di sana kene koit. Pae geus pokona mah. Ya mah sehat kene is dead modal sia. Pae sia. Kuari urang dipaksa tita hirup ku geus hirup sia. Nantak urang kudu nginget-nginget hirup urang. Ieu hirup urang teh pamere Allah. Titah di kamana lihat titah di ka Allah keun salila urang hirup teh bebe dicabut nyawa pae ngarade dipaksa ku Gusti Allah urang kuari dipaksa hirup sajroning hirup diberi ikhtiar jang kaum awam ikhtiarna ieu lah nu kurang kudu digunakeun ikhtiaran pakai ibadah ka Gusti Allah sesuai jeung aturanana nu mantap dina puasa teh istimewa jasa. Kutiba alaikumus syiamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu jelma anu ariman alladzina isi mausul amanu silah wal mausul bisilatihi maqwatil mustaksar wajeng ya ayyuhal mu'minun jelma anu ariman kutiba alaikumus syam dipardukeun karanjeun kabeh puasa bulan Ramadan kama kutiba alal ladzina min qablikum lain umat kuno kuari bae dipardukeun puasa teh ieu ge umat nu baheula ge dipardukeun puasa zaman Kangjeng Nabi Isa umatna tita puasa zaman Kangjeng Nabi Musa umatna tita puasa zaman Kangjeng Nabi Ibrahim umatna tita puasa terus satang Kangjeng Nabi Ibrahim Kangjeng Nabi Daud kabeh umatna teh aya paruasa kama kutiba alal ladzina min
likum lain urang bae nu titah puasa jadi puasa teh ieu teh syariat nu bara heula ngan nu bara heula mah puasana beda-beda aya anu puasa teh ti asar datang ka jam 12 aya nu ti asar datang ka subuh aya nu ti asar datang ka asar deui kebal tah ti asar datang ka asar deui tah aya anu puasa teh ti isuk datang ka tengah peuting eta mah umat-umat nu baheula umat Kangjeng Nabi urang mah minal gurub minal fajri ilal gurub ti fajar datang ka gurub ilah umat Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah tungtung nanu indah ge la'allakum tattaqun berhikmah puasa teh jelema bakal dari tararakwa. Aduh ieu lain sambaranna tah hikmah tah la'allakum tattaqum manawa aranjeun kabeh teh tararakwa sieun ka Gusti Allah imtitsalul awamir wa tinabun nawahi nu mataksup pe ka bulan puasa nu galak jadi henteu la'allakum tattaqun anu pelit jadi tambah pelit la'allakum tattaqun nu pelit ke di bulan puasa mah masyaallah leungit kapelitanana nu sugih bulan puasa mah ajar jasa barahan jasa masyaallah karim pohara nu tata dina galak ka pamajikan di bulan puasa mah ditahan moal aing moal nyarekan ke sawal karak aing dar-dar deui di bulan Ramadan mah la'allakum tattaqun supaya maneh takwa istimewa jasa mantak aya hiji jelema hayang ka hiji awewe embungeun awewena embungeun mah embung jajore meureunana awewena mah geulis tur aya pendidikanana aya pendidikan mangan jore beungeutna lain beungeut jelema beungeut perang aya teh jelema teh nu geus kitu tah embungeun awewena dibawa puasa Ramadan tanggal 20 disuratan ku awewena ka nu kamari ka abdi SMS teh mika leuleuheung ka abdi lah abdi ayeuna menemah bae ai gaganyaan maka abdi bade meuleuheung ka abdi lah deuk naon deui atuh jahirup mamual kebeli di dunia adapun kurang bogo abdi bisa maksakeun ka kakak kuari mah abdi jadi bogo 1000% loba amat si budak kunaon yang di SMS teh di koneng kamari teu bogo haji kuari jadi bogo eta ka kula jadi karunya meureun ieu lah hikmah la'allakum tattaqun ambo budak teh santri meureun nyung SMS-na tata tadi udah tedaikeun tah mentak lamun aya lalaki hayang ka awe tedaikeun antepkeun puasaan pokona mah sabar poe ke 7 bukana make cabe rawit maksudna naon abeh pahang lah ka mana lawan dieu suhut urang nu pahang engke nyambung ka ditu engke nyana panas gelisah ya minimal sungut pahang lah sanajan nyana teu gelisah ge pahang-pahang atuh sungut tuh puasa pelet eta puasa pelet teh siapkeun 7 batu teuneun di hareup bismillahirrahmanirrahim Allahumma layyan qalba sarwiti bintasan kama layyantal hadid bi Daud bin Nabi Daud alaihi salam Allahumma kama layyantal hadid layyan qalba eta ngan panjangkeun moal diteruskeun kudu direkam pan hartina Allahumma lain Gusti muga ngalemeskeun kolba di sarwiti kana hate si sarwiti kamalayan tal hadid sakumaha Gusti ngaleuleskeun besi li Daud alaihi salam ka Kangjeng Nabi Daud alaihi salam lamun besi bae bisa leuleus ku Kangjeng Nabi Daud atuh sapiraha teh lain kolba sarwiti Gusti puasan buka cabe rawit sakil ilag bae jam 12 peting cokot batu dan bismillahirrahmanirrahim arahkeun ka Imah Sarwiti mah Cikupa berarti arah wetan bismillahirrahmanirrahim Allahumma fa tah amun ragag ka batuna bleg nyana ngarenjak teh Sarwiti guys eta malam pertama karena ngarenjak doang ieu la'allakum tattaqun ieu siapa kuasih wirid kedua kali Allah panjang direkam ku siala aduh beres tiupkeun deui ke jam 12 bating bismillahirrahmanirrahim fa sarwiti blum kerenjangnya bentanya
mulai teu bisa hese malam kadua mah ya tilu berarti itu qala Yusuf li abi abati inni ra'aytu 'ashara kawkaban syamsa wal qamara ra'aytum sarwiti lu ieu la'allakum tattaqun lalawara leles ujianna hatena ujianna awewe kakarak 3 peuting geus zaed kaopat peuting mah nyana geus mulai leumpang keluar asa kadeuleu bae euy daed aya ucing ge euy daed ucing daed sia mah rarasa aing jaed bae cek cenah ngeuleuh jelema kasep mah itu sakos ge jaed bae kabeh zaid basa dunia nu ayangan zaid doang lain lalawor eta kos kitu masyaallah nah ieu mah kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun manawa anjeun teh takwa sieun ka Gusti Allah nu mantak haju dijaga ku urang aya nu ngajaga teh datang ka teu dahar teh nginum teh jima doang aya nu ngajaga teh jeung anggahotana mata celi irung dan lain sebagainya aya nu ngajaga teh jeung kecenderungan hate ulah aya resep kana bangsa duniawi manehana nambani datoriko mun aya resep bae batal puasana mungguh nyana ai urang mapan kuari tiap puasa mun dahar nginum ngahaja dahar nginum ngahaja batal jima ngahaja batal geus puguh tah makabehan kuari mah jelema nu bertoriko kuari aya kecenderungan hate resep jasa ka baju nu itu batal puasana resep amat samping nu itu batal puasa resep doang resep batal komo ngahayalkeun ieu mah tu buka beuh lamun jeung bonteng suri diaduk-aduk ke jeung kalapa di kalapaan di siropan siropna nu putih teh masyaallah urang haju keur dahaga dibantu ku eta celecep berenana nikmat jasa tah batal jasa tah puasana batal tah urang lamun dibatalkeun puasa kos kitu urang batal teu puasa urang mah kambehan tah urang mah mata puasa umum puasa kos kitu mah hese lain lalagaan latarannya nama geus dijagaan pacak Allah teh pan sia geus dijagaan geus disiparan mata teh cilit teh dan lain kecenderungan hate teh meunang kasalian aing urang saka duniawi kos itu batal berarti lain ka aing kan ketika sia neuleuh dahareun sia resep atuh pan teu ka aing batal sia puasa sia ketika sia neuleuh pakaian atuh pan eta bakal pakaian lain ka aing batal puasa sia mun urang dibatalkeun kos kitu atuh puasa kabehan mata kieu mah bangsa puasa rorongsokan kabeh. Rorongsokan ieu. Nyahoan teu rorongso limbah mah panatuh bo di dinya epa dihijikeun jeung segala plastik jeung besi jeung wah dihijikeun ditimbang dirut bae geus kabeh. Kurang saeutik mah puasa bodoh. Nah ieu bakalna ieu rorongsokan ieu. Puasa ieu. Basa limbah ieu geus geus. Eta urang teu ngitung-ngitung kumaha-kumahana. Pembatalan teh anu tadi teh bae urang mah nu syariat tah batur mah geus datang ka dinya nu mantak embung ka mamana yang di imah bae di imah teh indah sebab jeung Allah ngeunaheun jasa masyaallah karim deuk maca Quran deuk maca sholawat deuk zikir nyambung ruhani jeung Allah ja puasa mah sabenerna mah lain awak puasa mah ruhani sebab di dinya ge la'allakum tattaqun ari la'allakum tattaqun teh ruh nu ngajaga karena paharaman nu ngajaga karena kitu panyegahan Gusti Allah anu ngalaksanakeun perintah Allah eta kapan kekuatan ruhani la'allakum tattaqun geus urang lamun kasakadar nyaritakeun teu dahar teu nginum eta mah pagaweanna awak lah gampang umum na manusia kos kitu tapi nu hese mah ieu tah la'allakum tattaquna ruhani ketika orang neuleuh anu dipake ka haram ku Allah ruhani orang lantaran geus dididik nanaonan neuleuh kos kitu untungna geus bandingan di ka Allah kan ketika ngadengen nu diharamkeun ku Gusti Allah nanaonan ngadengen nu diharamkeun ku Gusti Allah maning diabaikeun kitu keneh sungut kitu keneh leungeun kitu keneh suku dan lain sebagainya ku ari kecenderungan hate teh sangat dijaga ku ari tuna kecenderungan hati maunul qalbi
tina bangsa duniawi jeung bangsa makhluk dijaga luar biasa nu mantap. Makin bulan Ramadan ahli Allah makin diimah bae. Nikmat diimah betah tah sakumaha tadi tah urusan di dapur dan lain sebagainya. Nya nangis ke Allah bae. Ai puasa khusus puasa ahli hakikat ieu mah geus hese jasa. Sakabupaten hiji ge boa, saprovinsi hiji ge boa. Ngan aya mah aya jelema anu selalu ngajaga ketika menang nikmat lain neuleuh nikmatna nu dideuleu nu mere nikmat. Ketika dibere musibah lain neuleuh musibahna tapi nu dideuleu nu mere musibahna. Ketika manehanana dirobahkeun lain neuleuh robahna, boh diri boh batur neuleuh nu ngarobahkeunana. Ketika dicicingkeun lain neuleuh cicingna tapi neuleuh nu nyicingkeunana. Ketika jelema ieu kitu makhluk ieu dan lain sebagainya kabeh di alam dunia ieu rupa-rupa lain neuleuh rupa-rupana tapi neuleuh nu dirupa-rupakeun 5. Lamun ku urang hakikat teh kos kitu tabal kaluar tili perguruan di Indonesia di luar Indonesia sadunya 5 bae. Ketika aya nikmat urang ulah jauh-jauh ka batur ka diri urang we geus teu neuleuh nikmatna nu dideuleu nu mere nikmat Allah. Ketika orang menang musibah lain musibahna nu dideuleu nu mere musibahna hiji be Allah. Ketika orang robah lain robahna nu ku urang dirasa jeung dideuleu nu ngarobahkeunana. Ketika orang cicing lain cicingna nu mere cicingna lah nu ku urang. Nah eta lah tah lamun urang geus selalu kadinya hakikat ngaranna. Hakikat sok bae geura ge urang terus bae ka dieu ngan eta basa kadar nyarita doang moal bisa nu bisa teh para rasul nu bisa teh para nabi kabelah dieuna kutubul aulia anu geus kabeh di ka Allah lain Allah-Allahan mah ketika zikir. Nah silakan timimiti la ilaha illallah kuari dia kopikeun la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah mantak kulaba eta ngadenge anu zikir teh lantaran teu guguru hese. Nah kukula osok dibejaan lamun lambat jabarkeun kan aya muktamar zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah jabarkeun hakna la ilaha illallah urang deuk lambat mah kajen sorangan ge kopi ge sarua la ilaha illallah di hati ge sarua la ilaha illallah. Ketika orang deuk rada cepet lantaran kadorong ruhani ngadorong cepetkeun la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sukunkeun hakna ulah la ilaha illallah la ilaha illallah kabet aing mah ngadengena la ilaha illallah hayang nampilin we teh budak la ilaha illallah guruna deui kos kitu guru torekatna berarti kan lancen ke guru nu asli kabet ngadengena kabet mata kata teu beres kos kitu sukunkeun la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha sok kencengkeun la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ngeunaheun coba dikencengkeun la ilaha illallah la ilaha illallah sakumaha ngaraga la ilaha illallah goseng puyeng cenah ahli torekat zikir kos gitu enggak can bisa komo praktek dan saraga sajabana ieu nu dibejakeun geus supaya hati-hati ulah babari norekat mondok roto torekatan mondok sia mah norekat teu dek mondok hese aing mah ieu kuari di Cisoka aya torekat di Belaraja aya torekat di dieu di Curug aya torekat puyeng aing mah ngadenge torekat ayo jelema da kos kubasi lintuh jelema mah atuh beuki dahar eta lah malah kudu disumbang guru torekat teh puyeng aing ngadengena zikirna ge teu bisaeun kadu zikirna gandeng jasa zikir mah teu gandeng-gandeng ja ruhani teh ka Allah deuk gandeng ge ketika halkohan setahun sekali dititah jang narik-narik anu encan pernah supaya katarik sebulan sekali mun deuk halkohan dia kudu khusus teu meunang kacampuran kudu sejen halkohan torekat. Nah ieu mah bau asal magrib eta sih nu edan apa naon zikir nu edan tah kos kitu zikir ge edan tah mah ulah dituturkeun
ruhani torekat makin ka ditu nama geus teu gideg-gideg acan torekat teh majang narik-narik illallah illallah geus bisa mah ruhani geus ka bisa mah urang asa di mana engke asa kalimu kos endog urang beubereumna aya puputihna aya puputih ka dieu Allah ka ditu Allah atuh geus bahkan teu baca la ilaha illallah ngahaneng men kene kos bobo dewe eta ngeunaheun jasa tah geus datang ka dieu ngeunaheun geus teu la ilaha illallah lain aja geus aya mun aya di lemur kos itu gantung neangeun polsek gantung jeung kapolsek lah gantung sasar maksudnya jalain gitu lain ih kumaha sih ieu hese kita dita istighfarna tuh sia makin kali itu makin izin makin bungkanya hoan nu bantah ka ditu nama aneh guru torekatnya kadang-kadang make lepis mukanya hoan make tudung ka ditu nama make ieu dan kadang-kadang belangkon atau ka dieu make barang di Jawa teh kadang-kadang tudung naon bari Jawa teh laken dan mantak di lemur besi aya anu make lepis make laken eta guru torekat eta geus atuh beda sorot mata lain deui tah ieu keur carita tah nya nama tah lamun geus datang ka hakikat puasa teh geus lain mikiran dahar nginum pake lain mikiran jima lain ieu beusi hate robah lain ka Allah tuh ya biblut mah kos gitu jadi jada beraga coba cegana teh mungkin takut lambat jadi terserah di dia mau ditutup aja tuh banyak apa bae geus tutup masalah ya tak iyalah naon gitu kan urang keur carita ieu supaya hati-hati artina eta kos kitu teh hese jadi begitu ka Allah baik ketika nyala lempang lainnya nanu rasa lempang asa aya nu ngalempangkeun robah asa aya nu ngarobahkeun Allah geus selalu ka Allah diuk asa ka Allah asa ku Allah geus Allah bae ti Allah ka Allah ku Allah ti Allah ka Allah ku Allah kitulah ahli hakikat geus jana manyana bae ngan geus kos kitu ke geus moal bisa campur hese sebab embung robah hate teh teu bisa kadesek teu bisa katita teu bisa kumaha nyana bae ngeunahna nyana ka Allah kumaha nyana bae geus hese nah ieu lah geus teu bisa kos kitulah urusan-urusan ahli hakikat tapi anu bisa ngendalikeun teu model Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ahli hakikat ngendalikeunana biasa luhur jasa berarti Abu Hasan Asy-Syadzili biasa bae terkendali Imam Syafi'i madzhabul arba'ah para ahli-ahli hakikat terkendali biasa atawa guru-guru urang anu geus datang ka hakikat biasa bae jadi tergantung jelema-jelemana lah kuat apa henteu ketika anu henteu kuat pasti di bawah datang nyana ka hakikat ngan tetep teu kuat nyana embung terasa dikendalikan sehingga teu kuat handap kene sanajan nyana geus datang ka hakikat aya nu geus luhur mah biasa bae jadi gerak Allah bae ketika der tadi itu gerak Allah ketika der kade gerak Allah henteu asa terkendali ku lain Allah ieu mah keur carita hese urang nyaritakeun puasa khusus eta mah puasa para rasul puasa para nabi paling puasa para kutubul aulia puasa-puasa nu biasa paling datang ke puasa khusus nah ieu keur carita meraih tentang Lailatul Qadar Lailatul Qadar bisa diraih ku setiap manusia ketika nol hatena nu puasa umum bisa ngaraih Lailatul Qadar nu puasa khusus mah komo nu puasa khusus mah geus teu kudu caritakeun puasa umum ge iraha nolna ketika di nolkeun biasa bae nu umum ge japa mere Allah tah mah aya jelema karyawan menang Lailatul Qadar aya kiai mah teu menang Lailatul Qadar aya karyawan mah geus bae ngan pasrah ka Gusti Allah jahirup sakikieuna der bae dinolkeun kabeneran Lailatul Qadar malam eta aya menang aya kiai mah mikiran pan ieu murid nu daratang sih sial anu ngazakat fitrah bego ieu murid
atuh kayak aing mah marawa bingkisan atuh eta mikiran kos kitu bae Kiai Ondo teman jauh tah mah kemenang Lailatul Qadar tah kos kitu tah napaan mata napaan ceuli napaan irung napaan sungut napaan beteng napaan leungeun suku bu tapaan ku urang kuari ulah cenderung kana pamere ulah cenderung kana dunia ulah cenderung kana makhluk lamun geus bisa kecenderungan orang dijaga di tapaan plong bakal ngidaheun bakal ieu mamikiran meko lurah can aya merenya ingetin teh ka ing lurah ya engke bae tanggal 20 di SMS kok camat can aya sih pae hirup ta camat kok bupati can aya sih kadanan anti bati pamarentah ulah aya kecenderungan anti duh masyaallah lamun urang nyaritakeun Imam Malik bin Anas teh ngitu madzhabul arba'ah Malik bin Anas Imam Malik putra Anas guruna Imam Syafi'i anu Imam Syafi'i mondo ka Imam Anas kan Malik teh dibere surat pengantar ku gubernur Mekah begitu datang ke dinya dibaca naon eta ieu surat naon surat ti gubernur pengantar bahwa ieu Imam Syafi'i nama Syafi'i Mekah nek mondok ka Imam Malik di Madinah saekeun ku jan set ice mondok make surat-surat pengantar ti gubernur emang kunaon aing memeh nyana datang geus dibejaan ku Allah bahwa Syafi'i bakal mondok di aing Allah geus dibejaan ka aing make surat pengantar bego ta gubernur wah bau merikak bulu urang mah geus kitu aing geus bejaan ku Allah teh kudu hese-hese kamau teh si pangkat pohara amat urang mah lamun aya pengantar ti gubernur wah jangan kemana-mana ya sini aja mondoknya sampai saya bapak kebangun rumah ini gubernur kan ini pengantarnya wah kiai neraka mau kos itu guys Imam Malik ku susah-susah nanya nama padahal mah pedagang Anas saya dilanjutkan ku Imam Malik dagang lantaran hatena euseut tigeuskeun kana dunia dagang mah dagang lantaran teu dipikir aya rugi dagang mah dagang teu dipikir atur rugi sebabnya nama terus bae ngaji ya otomatis dagang dengan sakicep rugi beak kabeh eak geus we jadawan ngaji bae peuting ijtihad ngaji jeung santri termasuk Imam Syafi'i ngajoak urang dapur heuy kunaon beteung pamajikan jeung anak ngajoak ieu waduh wah cenah ieu gaji mah ngaji bae teu ngebul atuh pan aya geus beak jualeun geus eueuh dahareun geus eueuh nu deuk dijuali mah kabeh geus beak kabeh beak kabeh kaluar Imam Malik kenteng dicokot ku nyana 3 jual ieu jang dahar Masya Allah eta si ku pohara-pohara teh moal kebel urang hirup imah mangke bae di nu itu di alam nu itu pake mangke bae di alam nu itu moal kebal urang ninggalkeun ieu tah imah bakal hayang sakumaha di sorga cek Imam Malik ka pamajikanna jeung ka anakna pakaian hayang sakumaha tuh di negara nu itu kuari ulah di pikiran jualan kabeh pake dahar pae itu imah urang itu negara urang itu pake urang geus lantaran kabeh ka Allah tuh heueuh atuh coba pamajikan urang nasehatan gitu ayo coba ku ente nasehatan ulah ngomong nanaon ieu kedeung deui urang bakal ka mana ka ditu ka sorga lah terus bapak kolot mah eta sorga geus teu bisa urang geus ngredit Imam Malik bata kenteng poe eta poe isuk bebeja deui eueuh deui jang dahareun kenteng deui bocor atuh masalah cek cenah urang mah pindah di dunia ka ditu imah urang itu di ditu geus disadiakeun imah urang pake urang sagala urang moal kebel ieu bocor pindah kan itu bocor di dieu tah di imah teh jatupan ka dieu di dieu bocor ka dieu hayu bae kan sakur teu bocor mah ka dieu tah kitu hese-hese amat sih urang mah kakarak ngecelak bae ka pamajikan heuy tuh padahal belah dieu teu bocor kurang tetapi atuh geus ulah mikiran bocor di dieu bae dasarna cenah teh mah mikiran kanjut doang puyeng urang
Insyaallah hese jasa. Hese. Duh ya Allah ya Rabbi tuh Imam Malik. Sageus beres Imam Malik lantaran KDG ku negara bahwa Imam Malik sakitu hebatna, Imam Syafi'i ge muridna, tapi susahnya luar biasa. Dibere 3.000 dinar uang emas. 3.000 dinar. Jang naon eta? Jang meuli imah, jeung kendaraan, jeung sajabana. Tarima ku Imam Malik. Teu neun hadapan bebedak lawang digali. Wasiat ka anakna. Nak, abehannya mun abah bae gali eta duit ti pemerintah, balikeun deui ka pemerintah. Mun pemerintah nu ayeuna hirup keneh bikin mun anakna, bikin ka anakna. Bikin deui haram abah, anak abah, turunan abah ngadahar duit pemerintah. Moal bisa ibadah. Nya dengekeun. Muhun bah. Teu keubal Imam Malik maot digali dianterkeun deui. Pangneangankeun kiai nu kitu. Pangneangankeun coba nu mantap teu maot Imam Malik mah datang ka kuari. Kitabna diaraji diunggal negara sadunya. Imam Syafi'i teu maot ieu kurang diaji teh Imam Syafi'i seakan-akan Imam Syafi'i nu keur ngomong teh ieu teh. Tulang belulangna hudang deui nyaritakeun tentang puasa. Nyaritakeun tentang hikmah puasa teu maot Imam Syafi'i mah. Imam Hambali teu maot. Imam Hanafi teu maot diaraji kabeh. Kusababna teu mikiran dunia nya nama. Kadanan ku kitu mah atuh proposal-proposal teuing atuh. Puyang jasa. Tadel Imam Syafi'i sarua bae. Begitu Imam Syafi'i tira ke Mekah, memeh asup ke Mekah. Boga jana duit. Cek Imam Syafi'i, ieu Mekah teh tanah haram, diharamkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Isin lamun asup ke Mekah kudu mabawa dunya. Memeh asup ke Mekah dibagikeun heula ku Imam Syafi'i. Ayo. Daratang fakir miskin dan lain sebagainya. Teu bogana naon kakarak Imam Syafi'i asup ke Mekah. Aing teu isin asup ka tanah nu dimuliakeun ku Allah teu mawa dunya. Lamun aing mawa dunya isin jasa di hate aing aya mawa dunya isin ka Gusti Allah. Percis kos urang ka Mekah kos kitu. Babakalan teu sakeben teu jadi. Malah ngahutang deui di Mekah ge. Teu pohara jasa. Kabang deui ka hutangna. Oblok goblok tolol. Ieu urang jauh jasa teh ieu keur carita jelema anu ahli Allah mah kos karari itu. Masyaallah karim. Nah, iyalah dahar nginum jima puasa umum tama kos kitu mah nu sok dicaritakeun ku almarhum abah eta mah nu kos kitu mangarana engke lamun beurang puasa aju lamun magrib nginum-nginumna ge teu cukup sagelas dua gelas dahar da ge pohara nu tadina eueuh diaya-ayakeun ditimbang teh akhir bulan Ramadan teh beuh ngalintuhan nambah 20 kilo. Nah eta mah nu kos kitu marana orai koros. Nah eta lamun puasa kos kitu puasa orai koros. Geus moal alakum tatakun teh maka dituna lantaran orai koros mah urang diudag-udag orai koros aju digegel diantepen bae gegel ku sia untuna carumplak. Orai koros mah untu cumplak deui gegel deui geus untuan jagjana. Cak orai koros mah bangkong gegel anak gabus bancet rada gede ya geus tak kaungkulannya gegel bae. Urang dieu koros. Ieu sarua ta urang. Urang ge kitu bulan puasa teh. Ieu naon ieu? Bonteng suri kok anak koros. Ieu naon deui ieu? Jeruk kok. Bapak koros. Ieu naon deui ieu? Poh sagala rupa. Deuk tarawih nggeh. Aja kunaon ieu? Ieu deh. Napas Bang Haji mah geus kolot meureun. Aduh, teu kuat jasa Bang Haji mah ya. Napas meureun. Lain napas meureun sebeteuing kabade eta ku sia. Atuh jalamun normal mah moal kos kitu. Ya Allah ya Karim. Nah gitulah ieu keur carita urang puasa tina umum. Coba rada digeser saya ti kadanan ka puasa khusus rada khusus lah. Nah, kadanan kada khusus mah jagaan 100% mah hese 50% sarua bae pada praktek nama capek bae ngan anu geus terbiasa mah capek ge nya membiasa maksakeun aya urang mah capek teh capek nyan tapi tetep kudu rada dipaksakeun beusi teu kapanggih deui jeung bulan Ramadan engke nu geus kolot mah pan. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Terakhir nyaritakeun tentang masalah
kewajiban puasa Ramadan bihadi umurin khamsah hiji bikamali Sya'ban salasina yauman sempurna bulan Sya'ban 30 wae. Nomor kedua biru'yatil hilal bihaqi man rahu wa in kana fasiqan nilru'yat. Nomor katiluna disubuti fi haqqi man la yarahu tetapna hilal bagi jelema nu teu neuleukeun hilal. Nu kaopat bi ikhbari adli riwayah mausukin bihi. Nu kalimana bizanni dukhuli Ramadan bil ijtihad dengan ijtihad. Nah iyalah aya anu langsung hilal pemerintah ru'yatul hilal, aya anu perjalanan khusus para kiai-kiai anu nyieun anu nakwim make takwiman hisab qot'i. Mun dipanjang-panjang cerita tentang hisab panjang ieu mah kasimpulanna bae. Kasimpulan lamun menurut hisabna hisab goer qot'i nanggalkeun teu aya anu Sabtu Muhammadiyah, aya anu hisabna hisab qot'i melalui sulam berusul falakiyah dan lain sebagainya daya jatuhna kana minggu. Mun diperbandingkeun epimeris jatuhna tetap minggu iki mah 15 10 Maghrib gurubul syams 17.49 hilal 0,45 derajat 0 derajat 45 dakiko. Muksul hilal 0052. Itulah epimeris. Itu ke Belanda Inggris. Kemudian Yukom itima 15.13 geser setik. Maghrib gurub 17.49 hilal 0 derajat 43 31,75. Muksul hilal 0 derajat 0,1. Eta cerita nyukom hanya untuk perbandingan hitungan-hitungan Yahudi. Lamun hitungan-hitungan sulam na mun dicaritakeun panjang nu jelas iti makna Jumat malam Sabtu na 1 darajah setengah. Ieu berarti teu imkan ru'yat, berarti urang puasa minggu. Menurut hisab qot'i sulam munairen aya sababaraha di sekitar kitu Tangerang nu ngiriman hitungan aya leuwih ti genep. Kemudian aya di Jawa Tengah nu ngiriman ti kiai teu kudu dicaritakeun ku kula loba nu ngiriman ya alhamdulillah. Kemudian ti Bogor melalui hitungan hisab qot'i adalah jatuh hari Minggu. Rata-rata aya nu itima Jumat malam Sabtuna aya anu sadarja aya nu sadarja setengah teu imkan ru'yat, berarti urang istiqmal Sya'ban jatuh puasa menurut hisab qot'i adalah hari Minggu. Urang puasa poe Minggu menurut hitungan hisab qot'i asana akur bakal lajeng pemerintah. Adapun hitungan Muhammadiyah menghitung manehanana ieu jatuhna adalah hari Sabtu. Aya perjalanan Thariqah Syekh Alauddin Ibnu Syatib ya al hisab al asribasabatil falakiyah di harakati syams wal qamar wa tariqati Syekh Alauddin Ibnu Syatib ad-Dimashqi al-Harat anda yaum as-sabti 28 Juni 2014 Masehu awalu ayam syahri Ramadan al-Mubarak liam 1435 Hijriah di masyiatillah ta'ala zalika lana itu panjang lamun dicaritakeun gusar geser nyana jatuhna Sabtu sebenarnya encan hiim kanurut kakarak menang darjah sadarjah setengah. Terserah nu jelas urang memake pendapat ulama mun dicaritakeun muksuna naon kitu ngaran mun ku urang dek diru'yat tingkahna gedena dicaritakeun insyaallah bisa ngan henteu kudu nu jelas jatuh menurut hitungan hisab qot'i sulam munairen dan durusul falakiyah adalah jatuh pada hari Minggu lebaran Senin. Jadi lamun lebaran Senin Minggu Senin Selasa Rebo Kamis Jumat Sabtu Minggu berarti urang puasa berapa ya? 29 poe sabulan ngaranna. Urang 29 poe Senena puasa lebaran. Urang ngaji biasa minggu katilu Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Minggu libur, minggu kedua libur, minggu katilu libur. Ngaji.
libur deui bae minggu kahiji libur, minggu kadua libur, minggu katilu ngaji. Mudah-mudahan orang kabehan dipanjangkeun umur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, diberi kuat ngalaksanakeun ibadah puasana, diberi mantap ibadah puasa jeung nu lainna sehingga munda urang dina ngalaksanakeun ibadahna. Kemudian kitu urang kemudian gitu orang ngalaksanakeun taraweh di jero na aya zakat fitrah. Insyaallah orang geus biasa tamah teu kudu kesulitan-kesulitan, memehna orang hadiah puji heula ka ahli-ahli kubur. Allahu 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 Allah Allahu Allah la ilaha Jibril Mikail Israfil Munkar wa Nakir Rakib Atid Jibril Mikail Israfil Izrail Munkar wa Nakir Rakib Allahu Allahu Allah Allahu Allah la ilaha kahiji Nabi Adam kadua Nabi Idris katilu Nabi Nuh kaopat Nabi Hud kalima Nabi Saleh kagenep Nabi Ibrahim katujuh Nabi Lut kadalapan Nabi Ismail sambilan Nabi Ishaq 10 Nabi Yakub 11 Nabi Yusuf 12 Nabi Ayub 13 Nabi Syuaib 14 Nabi Harun 15 Nabi Musa 16 Nabi Ilyasa 17 Nabi Zulkifli 18 Nabi Daud 19 Sulaiman 20 Nabi Ilyas 2 hiji Nabi Yunus 22 Nabi Zakaria 20 Nabi Yahya 24 Nabi Isa 25 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam moal aya deui Nabi dugi ka poe moal aya deui Nabi dugi ka poe Allahu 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 Allah Allahu Allah la ilaha Jibril Mikail Israfil Munkar wa Nakir Rakib Atid
Jibril Mikail Israfil Izrail Munkar wa Nakir Rakib